nyaeta pirang-pirang nabi. Naon margina dinamian surat al-anbiya? Margi dina ieu surat Allah ngajelaskeun tentang kisah sareng perjalanan para nabi, terutami aya nu nyebatkeun dina surat Al-Anbiya Allah mertelakeun 18 nabi, aya nu nyebatkeun 16, aya nu nyebatkeun 18. Ngan anu jelas ieu surat Al-Anbiya teh mertelakeun kisah-kisah para nabi sareng para rasul, seperti kisah tentang Nabi Ibrahim bade tidur ku Raja Namrud, kisah Nabi Yunus ketika dileleg kunu Nabi Nun, teras kisah para nabi anu sanesna deui sapertoskeun Nabi Sulaiman, Nabi Daud, kesobaran Nabi Ayub, bahkan dijelaskan dina surat Al-Anbiya. Anu mana kurang parantos diketahui jumlahna para nabi aya 124.000. Jumlah para rasul 314, 15, 13. Ayat menyebutkan 13, 14, 15. Ngan nabi sareng rasul anu wajib diketahui ku urang jumlahna ayat 25 nabi. Dina nabi sareng rasul anu wajib ku urang disyahadatkeun ngan saukur baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi-nabi anu sanes cukup diimankeun, wajib disyahadatkeun. Seperti ulang percaya kana kanabian Nabi Isa, percaya kana kanabian Nabi Ibrahim, percaya kana kanabian Nabi Musa, wajib diimankeun ku urang ngan teu wajib disyahadatkeun. Nu sahinggakeun saandayna orang Yahudi asup surga, mangka urang sebagai umat Islam bakal milih asup ka surga. Naon margina? Margi urang iman ka Nabi Musa alaihis salam. Seandainya orang Nasrani asup ka surga, mangka urang oge umat Islam bakal milih asup ka surga sabab urang iman ka Nabi Isa alaihis salam. Ngan seandainya umat Islam asup kana surga na Allah, maka wayahna wayahti wayahtuma wayahtum wayahtunna orang Nasrani, orang Yahudi ulah milu asup ka surga na Allah. Naon margina? Margi orang Yahudi sareng orang Nasrani teu iman ka baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina awal ayat Allah mertelakeun iktarabal linnasi hisabuhum, bahwa sudah dekat perhitungan. Apa yang dimaksud dengan perhitungan tersebut? Yaitu wahum bi ghaflatin yaumal qiyamah,
nanti di hari kiamat orang-orang akan dihisab perhitungan, bahkan kedatangan hari kiamat sudah terukur. Cik tina mangkat jeung tepi deket keneh kana mangkat deket keneh kana tepi. Hah? Deket keneh kana tepi. Sabab sesuatu anu geus ditinggalkeun mah moal balik deui. Jangan tanya aku di masa lalu karena aku sudah tidak ada di sana. Tanyalah aku untuk masa depan dirimu karena aku siap untuk mendampingimu. Itu kan? Berarti ya waktu teh terus berjalan. Bulan terus berdatangan. Hari terus berganti. Waktu terus berlalu. Semakin berlalu, semakin berdatangan, buterna jam tuluy itu semakin dekat kepada hari yang mana hari disebut dinamakan hari yaumal qiyamah ataupun hari terakhir. Tetapi wa umti ghaflah, semakin dekat kiamat justru kita semakin lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan orang-orang bukan tambah iman kepada Allah, justru mereka mengatakan bahwa Nabi itu adalah syair. Syair disebutkan baginda Nabi adalah tukang sihir sareng tukang syair. Padahal Allah mengetahui karena ucapan anu aya di langit jeung anu aya di bumi. Wa was-sami'ul 'alim, Allah anu nguping sareng anu kuningan. Diteraskeun dina ayat ieu mah penyempurnanya ayat nomor kasabaraha nomor kagenapna. Ma amanas qablahum min qaryatin ahlaknaha apahun yu'minun. Lamun jalma-jalma kafir, tong jauh-jauh jalma kafirnya ayeuna mah urang mikiran urang we nu aya. Lamun urang mikir geus loba contoh, tapi urang teh turut karena aturan anu ditetapkan ku Allah, padahal Allah kurang kumaha geus jelas nyontohan ka urang sadayana. Nu iman bakal bahagia, nu teu iman bakal cilaka. Justru mayati zamanun illa ba'dahu syarrun. Semakin datang zaman teh semakin naon goreng. Budak ayeuna mah moal apaleun anu namina penclek, main karet, main gambar, main kaleci. Jarang nu apaleun, aya nu apal teh? Aya. Geus polot berarti. Baheula mah urang teh jeung tatangga teu boga awi, bisa nguar awi tatangga. Geus can war awina teu bisa, bahkan dipangalakeun ku nu boga awi. Ari budak kuring nu palawan ka mana? Oh, minu pangmawakeun naon? Mawa awi, bobo-bohan teh di kebon awi. Tapi nyaman, dah baheula. Ayeuna mah moal aya budak. Justru semakin datang nah zaman itu semakin buruk. Padahal di zaman dahulu oge ku Allah geus dijelaskeun kurang kumaha contoh. Bahkan kurang mah kalah beakeun naon? Contoh. Loba orang Bani Israel anu ngabunuh nabina.
kaum-kaum Nabi Lut, kaum-kaum Nabi Hud, anu teu ariman ka Allah, anu teu yakin kana kanabianna para nabina, lahirna ku Allah dibinasakeun akhlakna, tapi teu jadi peringatan, justru urang jadi tambah jongjon. Teknologi semakin canggih, lain kalakah berpikir, justru kurang kalakah leuwih poho ka Allah Subhanahu wa taala. Dina menandakeun naon? Ma'amanas qoblan. Orang-orang kafir, orang-orang musyrikin teu ariman samemeh aranjeun ku Allah akhlakna, ku Allah dikumaha? Dihancurkeun. Urang ulangi naon ari iman lamun ceuk dina ilmu tauhid maka aya nu dinamian ku iman taklid. Ari iman taklid mah al ahdu bi qauli wae nyanda kana cariosan saha batur. Hukum iman taklid menurut saha Imam Asy'ari Abu Bakar al Bakilani teras Imam Haromain hukumna iman taklid kumaha sah menurut pendapat sah Imam Asy'ari Abu Bakar al Bakilani sah Imam Haromain sah hukumna iman naon taklid tapi menurut pendapat sah Ibnul Arabi sareng Syekh Sanusi teu sah teu cukup ku iman naon taklid tapi Imam Sanusi lamun ceuk dina kitab Kifayatul Awam nyambut deui kana pendapatna dina kitab Al-Kubra. Kumaha pendapat sahadat ayeuna teh? Ceuk Syekh anu si jeung pendapat sesat dari Jepse Ibnu Arabi jeung pendapat sesat si anak Jepse dasuki kaya dari mari jadi dari kandar kewajiban dari syarat kamari patan di penjaman iman taklite naon ceuk tadi cukup iman naon taklid tapi dibahas di ulama cukup iman taklid teh pikeun jalma anu teu mampu berpikir anapun pikeun jalma anu boga otak jeung boga pemikiran mah wajib nya neangan naon dalil dalam arti teu cukup iman taklid. Jadi urang ulah nuturkeun kana pendapat-pendapat anu salah, lamun salah mah ulah dikumaha? Ulah dituturkeun. Walaupun aya istilah urang kudu nuturkeun pendapat indung bapa urang. Misalna kudu turut ka saha? Ka indung lamun bener. Ya, lamun bener. Kan sok aya istilahnya ko budak baayeuna jeung budak baheula beda lamun budak baheula mah disebut pamali teh langsung sieun nya pamali pama makali perkara li pikeun kuring jadi ulah pikeun kuring jadi geus sieun lamun ayeuna mah disebut haram oge sieun teh tiis we nama juga pulkas juga makhluk es. Jadi temenang, urang ayeuna taklid omo anu ditaklidana anu teu bener. Lamun dina segi di luar iman. Kobo dina naon? Dina iman. Lamun urang rek taklid dina iman, maka kudu taklid ka jalma anu bener-bener akidahna, akidah Ahlussunnah wal Jamaah nyaeta berpedoman ka Imam Asy'ari sareng Imam Al-Maturidi. Kadua aya iman naon? Aya iman ilmu
Naon ari iman ilmu? Iman bari nganyaukeun kana naon? Dalil. Urang kasebat iman ilmu can. Kira-kira lamun urang geus apal kana dalil sifat wujud, kidam, bako, urang termasuk iman naon? Ilmu. Iman yakin dina hate bari apal kana dalil, kana ilmuna. Naon dalil sifat wujud? Qul mar rabbus samawati wal ardillah. Dalil sifat kidam. Naon? Wal awwalu. Dalil sifat bako wayam ko. Dalil sifat mukhola perwarisi laisa kamir. Tah apal kana dalil termasuk jalmi anu ngagaduhan iman naon? Ilmu. Tapi can ngajadi ngabuah kana naon? Kana kayakinan karek apa dalil na hukum. Aya deui iman iyan. Naon ari iman iyan? Iman iyan mah iman anu memang manehanana aya rasa naon? Ma'rifat ka Gusti Allah. Anu bisa ngarasakeun kana sifat sama sareng basona Gusti Allah. Dalam arti eta jalma teh merasa diteuteut, ditingali, diperhatikeun ku Gusti Allah sahingga teu wantun ngalaksanakeun maksiat ka Gusti Allah. Mata nuli sakeu jalma kaboga iman iyan biasana maqamna disebut ku para alim ulama maqamna maqam muqarabah jalma anu ahli taqarrub ka Allah. Tah sabada urang meunang ilmu usahakeun coba rasakeun ningkat iman urang kana iman iyan. Ayat di nomor kasabaraha hiji taklim, dua ilmu, tilu iyan, opat ayat disebutkeun iman hak. Leres. Naon ari iman hak? Ari iman hak mah lain jan saukur rasa ditetep diperhatikeun ku Allah justru nepikakeun dalam kana jiwa anu paling dalam hatena dugikakeun anjeunna ngabogaan maqam musyahadah. Kumaha ari maqam musyahadah? Ditinggalna makhluk tapi nu katinggalna lain makhluk tapi Allah dan anu nyiptakeun saha makhluk. Kartos teh. Teras nomor ka sarasa aya kene nomor ka 5. Naon nomor ka 5? Aya nu disebutkeun iman hakikat. Leres. Naon ari iman hakikat? Ieu mah iman hakikat leuwih jero. Bahkan makum nage makum panah. Itunya. Jadi awe makhluk teh. Itunya. Waya teh saha? Allah. Makhluk teh rusak. Taeta iman naon? Hakikat. Nomor kagenap aya iman hakikatul hakikat. Ieu mah khusus iman para rasul, para nabi. Nu saenggakeun para ulama oge kana iman hakikatul hakikat mah teu nyontoan. Sabab hese nyontoana teh iman hakikatul hakikat. Biasana anu geus kakeunaan ku makom wali bisa biasana minimal kana akhirna nepikakeun makom panah. Namun keuna kana makom naon? Wali. Aye urang hayang teu jadi wali. Wali murid katanya kudu hayang jadi wali. Urang daftar ayeuna jadi naon? Walinya. Dari tingkat pangkat kawalian mah biasa diusahakeun. Ulah soteh misalnya aya santri ngaku nabi, paehan eta mah. Lamun ayeuna rek jadi wali mah teu naon. Yeung kudu hayang daftar di ayeuna ka malaikat. Nya rek jadi naon? Rek jadi wali. Nya wali-wali daya atau mari ulin teu naon. Kudu aya hate urang.
Dari orang apalkan, dia penting soalnya. Hiji aya iman taklim. Dua aya iman ilmu. Tilu aya iman iya. Opat aya iman hak. Lima aya iman hakikat. Genap aya iman hakikatul hakikat. Tah orang-orang kafir mah boro-boro iman anu genap eta manehanana teh teu percaya qoblahum min qaryatin ahlah nu akhirna kumaha ahlaknaha apahum yu'minun nu akhirna kumaha ku Allah dirusakeun nu janten pertalosan naha urang rek nuturkeun milu rusak jeung saperti kerusakna jalma-jalma kafir anu geus dirusakeun dibinasakeun ku Allah atanapi urang embung geus aya contoh mata pantasnya kanjeung Nabi sukses dakwahna dina jangka 20 tilu tahun berdakwahna saha teh kanjeung Nabi teh ketika Rasul berdakwah dalam jangka 20 tilu tahun tapi mendapatkan kesuksesan bahkan sedunia bisa sukses sabab kanjeung Nabi gitu nya ketika dakwahna ningali contoh anu geus-geus jadi geus loba naon ayeuna mah geus loba contoh kakala urang nuturkeun contoh anu alus ninggalkeun contoh anu boleh sakit tuh. Mata ku halna sakitu orang-orang kafir kulan pangna dirusakkeun ku Allah dihancurkeun ku Allah sabab manehanana geus ngabohongkeun kana perkara anu parantos ngadatangkeun kami minal ayati tina pirang-pirang tanda kakawasan Allah. Mata ayat istilah tersurat, ayat istilah tersirat. Jadi dibohongkan sesuatu anu geus dibuktikan ku Allah, bahkan terpercaya karena isi anu terkandung dina Al-Qur'an. Mata orang musyrik, orang kafir anu khatamallahu geus dikunci, geus dicap hatena geus sumumbuk mun umyum pahum layar diaut maranehanana lamun geus dicap hatena jadi poek panona jadi lolong maksud maksudna panon hatena panon doyeuna mah ningali cepil doyeuna mah ngupingan cepil jeung panon hatena dikunci moal ariman bahkan geus dicontohan ku film Indosiar oge nya adab oge ati iswe loba adab di sana mayit ngajelem deui misalna nya moal ngaruh nu kararitu oge nya adab-adab anu pacarku pacaran dengan pacarnya akhirnya mendapatkan adab siksa kuburnya oleh singa yang kepalanya kucing jadi enggak judul nanti ayam kali itu aran-aranehnya kepalanya kucing tapi badannya ular cenanya dikatakan orang-orangnya sukuan nah orang yang kayak sukuan sebab pas pembagian suku orang yang hadir jadi saya ayeuna ge tong jauh-jauh ya teh jauh teuing lamun kurang di manaan orang kafir musyrikin da emang manana emang eta pada hakikatna ayeuna mah urang mikirkeun sorangan coba ayeuna urang ngasantren loba contoh teu masantren santri anu sukses loba contoh loba aya santri anu gagal aya loba tak ayeuna anu rek dituturkeun kurang nu mana nah rek ngabohongkeun atanapi ayeuna urang rek ngabenerkeun
karena kisah-kisah guru-guru urang anu geus senior nu geus diheula. Atanapi bae dieuna berarti kisah-kisah para ulama, para walikul kitab anu geus terdahulu nepi ka teu meraih kana kasuksesan. Ya, berarti urang lamun milih masantren, milih kana jalan anu bener. Sabab santri mah luar biasa. Lamun urang hayang ngobrol sareng Imam Bukhari, kantun baca kitabna, kitab Bukhari. Eta teh seolah-olah ngobrol jeung Imam Al-Bukhari. Lamun urang hayang ngobrol jeung Imam Al-Ghazali, baca kitabna Al-Ihya Ulumuddin. Hayang ngobrol jeung Sayyidina Athaillah, baca kitab Al-Hikam. Hayang ngobrol jeung Imam Haramain atanapi Imam As-Sayyuti, nya baca tafsir Jalal Jalalain. Ya orang teh keur ngobrol jeung para mu'alliful kitab. Keur menyampaikeun dawuhan-dawuhan anjeunna disampaikeun ku urang dikupingkeun ku urang. Anapon rek bener jeung salahna ketika menerangkan atanapi ngupingna salah atanapi bener, eta mah keun bae dihampura ku para ulama teh asal urang niatna naon. Diajar. Kitu nya. Ngan minimal urang geus naon, geus ningali karangan para alim ulama. Apa hum yu'minuna la? Jama-jama kafir anu mana eta jama-jama kafir teh geus dibere peringatan, geus dibere contoh. Justru nu aya eta jama kafir teh kalakan ngobrolkeun bahwa rasul itu adalah tukang sihir, rasul itu adalah penyair. Wa syair baliat ing aya ka maksud awwalu kana qawa asawaliat. Bahkan sok ngalecehkeun. Itunya benar teh ayeuna zaman baheula teh cenah ditarioskeun para nabi kuring mah sapertoskeun biasa iteuk jadi naon orai atanapi dina pandangan kaluar naon cahaya itu kan melecehkan ketika urang nyampekeun bebeneran tuluy pasti aya jelema anu naon anu merendahkan. Bahkan terkadang bisa jadi ngahinakeun. Da emang resiko dina kalusan masuk itu. Urang rek nyampaikeun kalusan. Itunya pasti dina setiap jelema anu ngupingkeun kana cariosan urang ketika urang nyampaikeun kalusan, aya jelema anu ngarendahkeun. Ah, bener teu saena teh? Bisa mun kituna teh? Ngajina teh bener bisa. Itunya talamu kira-kira aya jelema anu ngarendahkeun ka urang, maka urang naon? Jawab, kudu siap urang naon? Elmuna. Intinya elmuna. Contoh pamustakan misalnya aya istilah bahasa. Coba pamustakan dina naon kata naon motor. Urang ulah ieu motor teh tina kata naon? Tina kata mator. Urang teh oh berarti mator teh hartina naon? Hujan. Berarti lamun boga motor mah alus, lamun hujan kahujanan, lamun panas kapanasan. Atanapi lamun aya anu nanyakeun naon pangna dibaca ropa, naso, JR, itu sok dicoba urang. Tong aneh. Leuhung lamun dicoba bab ilmu. Nya, bab ilmu. Bari urang teh bisa ngajawab. Ieu lamun dicoba bab kadugalan sapertikeun aya kan sampil nya mik teh jadi teu aya naonan. Suaraan. Ternyata kabong mikna teh di talian ku tali gebog jauh. Tah urang siap teu ngalawan jelema nu kitu. Pas urang assalamualaikum batuk teu bisa ngobrol tawa corona-corona ayeuna mah. Itu loba anu nyoba. Itu ya, tanapi itu aya aliran teh aya naon, kadang-kadang pareung. Pasti aya jelema ketika urang nyampaikeun kaalusan bakal aya jelema anu nyoba. Nah, nyoba dohir atawa nyoba batin. Nya, patak lamun rek ngaji urang, ulah poho maca la ilaha illallah kalimat thayyibah la maujuda la ma'buda la maqluba la maqsuda illallah. Insyaallah maka diselamatkeun ku Allah. Itu nya. Tah cacat-cacat ning saha Rasul oge
direndahkan ku kaumna, direndahkan ku sahana, ku umatna anu teu arima, apalagi urang. Tantangan rintangan urang pasti ketika urang rek nyampaikeun anu bener, aya godaanna, aya rintanganna. Akhirna manehanana ingkar gara-gara manehanana teu percaya kana naon anu disampaikeun kurang. Aya istilah percaya nama percaya dina hatena ngan gengsi miluanana, gengsi nuturkeunana. Atana pinter gengsi mah ngan kalewat geus keuheul ka urangna. Jadi we teu daek nuturkeun kana anu bener. Akhirna celaka. Naudzubillah min dalik. Tah ieu ayat nyampurnakeun ayat anu samemehna dalam arti lamun urang hayang sukses maka tuturkeun jalma-jalma anu geus bubuh naona suksesna. Justru jalma-jalma anu sukses teh panglobana naon gagal. Semakin ayeuna mencoba tuluy mencoba akhirna jadi naon sukses. Ulah disangka jalma anu sukses teu loba gagal, justru panglobana gagal teh jalma anu naon nu sukses. Sabab semakin sering mencoba akhirna jadi naon sukses. Mata mi contoh manggeus anu sukses tong kagok. Tuluy kudu apa di nu goreng tapi lain berarti apa nu goreng rek ngalakukeun tapi rek ninggalkeun bahwa eta teh kalakuan anu goreng anu kudu ditinggalkeun ku urang. Termasuk urang kudu bisa ngajaga keimanan katakwaan urang sabab keimanan katakwaan anu dibikeun ku Allah lamun kurang teu dijaga gampang ku Allah dikumaha dicabut. Lamun dina kitab Qurtubi mah diterangkeun kan nya aya lalaki tukang naon tukang adan nya lalaki tukang adan tiap salat teh adan ngan pas adan suatu saat ningali awewe naon geulis kabita awewe geulis teh kitu nya kabita ku awewe geulis pas geus beres salat geus beres adan geus beres naon disampeurkeun eta awewe teh kitu neh neng daek kawin jeung akang teu cek awewe eta nya daek daekeun di awena teh cuman rek mungeun kitu nya pete daekeun ngan cenah ceuk eta awewe kang an pedah kuring mah kitu nya agamana lain agama Islam kuring mah agamana agama Nasrani ceuk saha teh ceuk eta awewe teh kumaha atuh kang da kulantaran geus lewat naon bogoh eta lalaki anu sok rajin ka masjid bahkan tukang ada yang geus wae tu kuring arek pindah agama jadi agama naon Nasrani sabab syaratna ceuk eta awewe hegae kawin ka abdi ngan akan kudu pindah agama sapertikeun ayeuna agama kuring nya agama Nasrani ayeuna dijual kaimananna gara-gara bogoh hiji awewe bunga eta lalaki teh bakat ku bunga lumpat lompat di soledad paeh we paeh na temawa iman sabab geus kukur tungtungna paeh temawa iman awewe eta nu geulis teu dikah teu kabur dikawin da kabur naon kabur paeh ayeuna cilaka kitu nya sok aya kan kitu ge tetangga kitu nya cimanggung kitu nya pamajikanna amanah kasalakina yang seri ayah tapi ceritakan alus cerita contoh cek pamajikan teh wasiat memeh paeh nana teh memeh mawat kang wayahna akan ulah waka kawin deui lamun abdi mawat da pamajikan teh emang geus ngarasa kedek mawat lah geus kitu beranya stereh lah abdi teh jigana cek pamajikan teh moalila deui ya kang kana naon teh kana mawat teh ngan akan wayahna engke ulah kawaka kawin deui lamun teh mah kuburan abdi can garing lamun geus garing kuburan abdi mangga akan rek naon dieu oge rek kawin deui ge kadari lalaki mah kan eueuh idahnya teu kudu ngalakuan garing sabenerna mah rek kawin deui mah isuk mawat pamajikan sore bisa kawin deui aya daekeun mah bisa jadi seperti Imam Ahmad ngantunkeun bojona poe harita nikah deui poe harita Imam Ahmad. Sabab Imam Ahmad sieun maot dina kaayaan teu boga pamajikan. Jadi gede ganjaran lamun urang maot boga pamajikan. Kata buru-buru kalawin gede ganjaran bisi maot bujangan berarti leutik ganjaran. Surga ge pangleutikna teu ngawas ka surga.
Jadi mau anu boga salaki atau boga pamajikan mah gede ganjaran. Nya neng tong mikir gitu gampang gitu nya. Cing sehat wae cek salaki nanti akhirna ah damuleun maklum ajal geus tiba. Maot tah saharna teh pamajikanna teh ingat kana wasiatna ulah naon kawin deui lamun can garing naon taneuh kuburan. Eta salakina unggal poe datang ka mana? Ka kuburan. Ari pandangan batur mah naon? Suami anu sangat sok sweet setia. Pamajikan geus maot oge, diteang we ka kuburanna meureun dipamacan Yasin jeung tatangganana mah. Ternyata si moreng eta salakina teh lain maca Yasin datang ka kuburan jeung lain kupeda setia. Niupan kuburan supaya sugah gue sering ditiup apa ya tanahnya terek tau garing dan sekali cenai namu sebujan ke hujan anu wayah nawe cing nawan cing sobat kudu inget kena nawan wasiat kamu tuh inget kena wasiat kadang-kadang kawin tinggus kawin ngeri wang eta kasur menang beli ulang dipake jeng memora kan bahaya ayatnya ribuh soalnya taulang kudu alap contoh kanu geus diheula jeung nu alusna nu diheula ge tuturkeun nya tuturkeun nu diheula ge anu alusna nu balikna mah ulah nya ai budak ayeuna mah sok ngabalik-balikeun nya. Jang bapak mah baheula nilai teh alus sebenarnya. Tuh budak teh kitu ka budak teh. Kudu juga budak tatangga tuh alus naona. Nilaina sok dibalikeun ku budak teh namanya. Pak tong ngabalik-balikeun kitu tong ngabanding-banding kitu nya. Abdi jeung budak tatangga bisi bapak teh dibandingkeun ku abdi. Bapak sehat wae tuh tatangga geus seteru geraek seteru. Jadi ngabolak-balik budak ayeuna mah palinter ngabolak-balik ka gorengan. Kitu nya. Jadi anu nunggeus aya anu alusna nunggeus aya anu gorengna dan geus loba contoh nya geus loba contoh ngan peda lamun hirup ayeuna di jaman ayeuna urang tapi hirup urang di jaman ayeuna jauh tina kacilakaan dalam arti jauh tina maksiat hirup urang leuwih sukses daripada hirup baheula naon sababna sabab jaman ayeuna mah urang hirup loba godaan jeung rintangan. Bener teu? Loba. Ayeuna mah kan aya media naon? Sosial gampangnya. Hirup jaman ayeuna mah leuwih gede naon godaanna? Aya main PS teh budak mah. Aya naon deui? Main game jeung sagala rupana, aya loba motor. Jaman baheula mah TV sakampung paling hijinya. Nonton teh di luar imah nu boga TV. Kacana nepi ka keun kotor nu ditontonna teh film Wiro Sableng lamun poe minaon poe Ahad jeung nu tontonna teh film Doraemon Shinchan itu Ninja Hattori nya ayeuna mah moal tiap imah ayeuna mah aya naon aya TV. Jadi lamun urang ayeuna jauh tina maksiat hirup jaman ayeuna eta jalma saleh nya minimal eta jalma teh ngaranna teh saleh. Bener tuh kurang-kurang nama hidup zaman ayeuna mah baheula mah urang kan rek kali tukang dieu make sendal leumpang ayeuna mah kan kudu kana naon wae motor rek katongoh wae ka warung kana motor ayeuna mah matak teh garering teh parae deui dah kurang sehat kurang naon olahraga gitu dahareun ayeuna mah nu berminyak wae nya kompor gitu nya. Bang lama kan dikulup, kui dikulup, sambal dikulupnya. Jadi tara lupa lupa dia bang lama tara ningali urusan dunia batur. Nang di dahana sambal keras bang. Ayo nama lupa lupa dia kurang deh. Aduh si itu berharga, si yang kaya ya. Itunya batur beli ambulan, kurang lupa batur beli mobil, kurang lupa ambulan. Iya lah ya nama. Ya, ngan anu payu jaman ayeuna dokter-dokter jantung daripada dokter spesialis operasi plastik
sebab canggih zaman ayeuna mah. Hayang dipoto alus beli kamera anu alus, atawa diedit dibodasan hideung jadi bodas. Nya, nu aya jarawatan jadi eueuh jarawatan gitu nya. Nu aya karang seutik bersihan diedit biasa diedit. Gitu nya. Geus diedit langsung dikumaha? Diupload. Pas ditinggalin kulo lagi teh, wah, bulis pisan ieu awewe. Mantap, langsung konfirmasi. Gitu nya. Aya lalaki minta pertemanan, langsung blokir. Awai gelis konfirmasi, padahal eta foto teh meunang naon? Edit. Geus diedit bobogohan pas ketemuan lemah jantung. Ternyata teu sesuai jeung aya dina foto. Jadi dokter payu keneh dokter naon? Jantung. Daripada dokter operasi, geus teu payu dokter operasi plastik mah. Ayeuna mah loba HPA, alus wajah mah ari di kumaha. Diedit. Itu beda zaman baheula jeung zaman ayeuna. Memang zaman ayeuna kulitna jelema bodas yeuna. Yeuna hideung yeuna. Ya, ieu sebab hideung fulan kitu nya. Make up teh lumayan lipstik eta teh. Pang murahna 120.000 pang murahna. Nu pang mahalna 14 juta. Anu dipake ku si Nagita pamajikanna si Rapi Ahmad. Budakna apatar. Lipstik nana teh 14 juta harga nana teh. Baju si Rapi Ahmad, baju Jaskona nya 40 juta. Lihat urang. Mun dibikeun ka urang mun urang bisa pake mas santren nya seumur hirup. Tapi baheula jeung ayeuna beda, walaupun ayeuna loba didengkul katingali naon buricak burinong, tapi tereh keriput tereh kolot jeung ayeuna mah. Beda jeung awewe atawa laki jaman baheula kulitna teh alami mulus, alami mulus rahayu berkah salamet. Mun aya sireum leumpang teh ti soleda. Tapi alami. Mun ayeuna mah kan loba dikumaha? Loba ditaplokan. Gitu nya. Tak gampang teu kudu kawin kana geulis keun bae kana goreng oge asal biayaan saur jadi geulis ngan untuk sementara hayang geulis pamajikan asal aya biaya kitu nya biayaan pamajikan lah ulah ayeuna pamajikan kita diet jadi non ngajarkeun budak durhaka lamun hiji jelema diet ciri budak durhaka durhaka. Udah yang udah liat maulah kalah diet. Sebab kukulat ngalpoy di bahala di berenawan, di wapan dahar bahkan di tanda harga di beberi, di teangan ditanyakan, ada yang segede yang di pegangan. Berarti anak durhakan naon mah. Ulah lah diet, santri mah kudu buka rambut santri mah. Ngewa santri diet mah, mau apa yuk santri diet mah. Ya. Ciri jaman durhaka teh durhaka teh anu dunia ya. Sabab kakolotna geus menyia-nyiakan kasih sayang orang tua kolot belaan hutang nganyun mahutang yang marapan urang ari geus gede kurang di dietan di pegangan berarti nyirian hati tak kolot urang teh durhaka di kakolot nya ulah nyeun midorakeun ka kolot jeung urang can bisa jeung kahadean ka kolot ayeuna jeung midorakeun ka kolot. Nah gitu ya. Jadi beda budak ayeuna jeung budak baheula jauh beda. Dina iman ge dina kayakinan ge emang beda. Ya. Tapi lamun zaman ayeuna jelema takwa ka Allah, ahli sujud ka Allah, itu jelema leuwih sukses. Leuwih sukses. Baheula sukses ayeuna jelema tukang ibadah ka Allah dan naon anu dipikirkeun? Nu dipikirkeun teh baheula mah paling kakurangan teh naon? Dahareun. Nya. Teu aya istilah ayeuna butuh. Baheula mah paling butuh tahta wanita. Ayeuna mah tahta wanita kuota. Gering urang lamun teu boga naon. Kuota moal bisa streaming. Zaman ayeuna tapi lamun zaman ayeuna jelema takwa ka Allah. Awewe takwa ka Allah, laki takwa ka Allah.
itu lebih sukses daripada zaman baheula. Maka pantas Rasul diterangkan bahwa umat kami, umat akhir zaman adalah umat yang paling terbaik. Karena apa? Karena bukti naoge jelas sebab umat akhir zaman godaan lagi leuwih naon, leuwih gede. Ayeuna mah sagala naon gampang, bener teu? Hayang dahareun tapi urang di rumah aja, keluarnya di dalam aja gampang. Rumah keluar di dalam benar. Geunah keluar di dalam teh. Ulah ngatos maksudna nama urang teh cicing di imah tapi hayang pizza kantun kana Gojek, kana Gober. Kana naon teh? Ya kantun pesen online gampang dianterkeun dahareun jeung makanan naon ge dikaimahkeun balanjaan dianterkeun ka saha? Kaimah gampang ai namanya. Beda jeung zaman baheula. Tong baheula kita alif heula, baheula. Nah, ngarep baheula, alif heula. Baheula. Alif heula. Ayeuna mah serba naon? Gampang aya masih. Urang teu payu hayang awewe misalna lalaki, kadun ketik hayang awewe ngaranna saha? Naon ngaranna? Siti. Berepe Siti loba pokona nya. Lamun penting Siti lamun berat soto misalnya. Gampang. Ayo nama hayang dahareun, hayang pakeun. Hayang naon deui? Hayang masantren dina online bisa ayeuna mah. Ngan barokahna moal aya. Tetap kabarokahan mah ketika urang bertatap muka, bertatap wajah jeung dulu urang itu akan mendapatkan kabarokahan anu langkung naon, langkung ageung. Tak bersyukur aranjeun ayeuna ku Allah. Tempatkeun di saat posisi situasi kondisi naon. Zaman semakin merajalela, zaman semakin edan dina posisi zaman ayeuna masyaallah. Nya hesek hareknya nganjelemaan bener-bener takwa ka Allah teh hesek bener-bener teh nya neangan guru anu bener-bener hek takwa ka Allah hesek kurang-kurang tenang tentunya kan minimal kurang secara syariat secara fikih guru kurang nya eta anu tiap dinten sholat tiap dinten ngaji secara dohirna cukup eta ogé teh emang hesek lamun ayeuna dibandingkeun jeung jaman baheula. Jaman baheula ge ketang nu gorengna mah anggar wae naon. Goreng leuwih bangor mah nu bangor mah bangor Firaun kan bangornya. Nya budak baheula eta Firaun bangor pisan. Nah make bangor nya ngaku pangeran sok leuwih bangor eta. Budak ayeuna mah eueun nu pangeran mah nya leuwih bangor. Nya aya nu leuwih bangor nya emang teu kabeh ku baheula ogé kitu nya. Ngan beda hirup baheula jeung hirup ayeuna dina segi umat muslim anu ariman emang jauh beda nya emang jauh beda baheula mah lamun urang tatangga urang panen cengek panen jagung bisa kabagian kabere sakampung ayeuna mah kadang teu wae jeung saha teh jeung tatangga emang jauh jaman baheula jeung jaman ayeuna tah miconto teh urang dina ieu ayat dina ieu saayat hiji urusan akidah geus dicontohan ku jaman tiheula akidah nu bener mana akibah nu salah mana resikona nutupkeun akidah nu bener ieu resikona nutupkeun akidah nu salah ieu geus aya contohna tuluy dina pergaulan tibaheula lagi geus aya nu pergaulan hade nu ieu nu goreng ieu geus aya contohna dina akhlak dina bahasa geus aya contohna dalam arti lamun urang hayang jadi jalma anu akur jeung nu baheula tapi nu baheulana jalma-jalma anu alus maka dituntun alus lamun teh mah urang hayang cilaka naudzubillah tinggalkeun urang ayeuna jalma-jalma anu geus nyontohan go geus nyontohan bae dan geus aya contoh geus aya buktina nya kari urang mah hidup itu adalah pilihan maka pilihlah yang terbaik. Kantos teu. Jadi geus aya menuna naon oge nya, geus aya menuna urang rek milih menu mana, resep lada, resep amis itu geus aya.
Ayo ulang betul ke nama Gus. Tak mudah-mudahan manfaat. Sadaqallahul Azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.